anu nurunkeun hujan Gusti Allah nu ngajadikeun jajadian Gusti Allah anu ngadamel langit ngadamel bumi katut eusi-eusina adalah Gusti Allah seluruhna didamel ku Gusti Allah nu kasipatan ku kos kitu mah pangeran teu aya deui ialah Allah subhanahu la ilaha illahu pangeran nu wajib disembah kecuali Allah khaliqu kulli syai' nu ngadamelkan seluruh perkara fa'budu sok geura ibadah maneh kabeh ka Gusti Allah lantaran Gusti Allah mah huwa ala kulli syai'in wakil